Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Faslun. Tawi ku pasal suwiji biduai kang tetap ya pasal ing dalam mertelakeun ngadua wal istighfar lan istighfar muri panghampura wal qur'ani lan maca Quran wa sairil azkar dan ing dalam mertelakeun sakakarine pira-pira zikir. Kala ngandika ieu Nabi alaihi salatu wassalam, ya Ali ing lapad ya Ali, sayyidina Ali, alaika ana tepi sira. Kemarin sudah alaika sudah dibahas ya, ada bimana ilzam, ada bimana istamsik. Dicek lagi bab tahdzir wal igra dina Ibnu Hamdun biduai ing alaika ana tepi sira biduai ing ngadoa baina adzan lam antar adzan wal iqamati lan qomat. Fa inna maka sebab satune doa iku la yuraddu ora den tolak itu. Kasih taklek, kasih angka di atas doana Allahumma inni as'alukal afiyah. Allahumma inni as'alukal afiyah. Beres qomat maca eta sambil jalan menuju tempat salat Bang ya. Kalau Abang habis Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah beres. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tangga doa naon tah? Nah, ieu doana Allahumma inni as'alukal afiyah. Tak semen tong minta naon ka Allah minta afiyah we. Afiyah. Afiyah. Afiyah sehat jiwa raga, sehat zahir batin. Sehat zahir ke aya afiyah dina syariatkan afiyah rupa-rupa aya afiyah di dunia, aya afiyah oge fil. Eta hadis riwayat dari Aisyah oge. Ya Ali sena Ali idza da'auta tatkala ngadoa sira pabsut, ngaburusut maka jembarkeun sira yadaka ing tangan sira. Hadwa sodrika ing dalam meneri dada sira kieu tah. Aduh tong kitu teuing. Ke waktu lagi aya dari aya nu kieu ge aya. Wala tarfa ha do pau qara sika. Urang mah sok kaleuwihan tinggi dieu. Amin. Amin. Aya bisa ningali ieu mah. Tahan ti marong tuturutan tadi ge dibejaan shalawat tong panjang-panjang. Maklumillah ala sayyidina Muhammad. Enggak boleh panjang-panjang. Ya, waktuna biasa we, teu perlu berlebihan ya, standar. Leuwih teuing goreng. Cek Rasul beres salat maca tasbih tilu-tilu, geus tilu-tilu sok tambahan 35. Aspe leuwih hebat lah. Bisa geus batasanna. Wala tarfa lan ojo ngadukurakeun sira ha ing yadun. Pau korok sika ing dalam sadukure sirah-sirah. Watu siru lan gawe isyarat sira ilallah taala bisa babatika kalawan curug sira al yumna kang belah tengen. Kieu tah. Tuh. Kieu tah kieu tah tuh. Untuk kieu teu tapi kieu tah. Ya. Pernah ada sahabat berdoanya begini. Rasul lewat kemudian kata Rasul ahad. Kieu maksud hiji. Ayeuna lain zaman kampanye kayak iya. Mun zaman kampanye mulai disurakeunnya bahaya ke pemaksaan epistemologi kan. Cocok gitu. Cocokologi padahal mah lainnya. Iya. Kali kan ngomongin cepret foto. Mana enak zaman media tuh. Ki Ajis ngadukung nomor sekian. Padahal kan ngomongkeun babi. Macem-macem ya nama. Ese wasit nyangan kagorengan we. Wa tusiru ila Allah taala bisababatikal doa. Aya Ali wa sana Allah tajhar ojo ngabantarkeun sira bi qiraatika kalawan babacaan sira wala bi doa ikalan ora kalawan doa sira. Haitsu yusalli ilam sakira-kira salat sapa anasu manusia. Wiridan tong tarik teuing lamun anu keur salat. Simpen angka 1 catatan kaki atau angka berapa saja. Situ kasih tanda bulat. Oke, orang bahas paina dzalika mangka satune mengkono jahrun iku yufsidu ngaruksakeun ieu dzalik alaihim ing atase nas salatahum ing salate nas. Kalau kita wirid babacaan tetap di masjid, ada orang yang masih salat, ulah tarik teuing entak kata orang-orang tetangga sebelah si eta salafi wahabi mereka tidak boleh. Dalilnya ini nih. Ayat ini dalilnya. Surat wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtagi baina dzalika sabila. Al-Isra ayat 110. Ya. Tadi taklekna tadi
simpanan ayat nu tadi wala tajhar bi sholatik. Surat Al-Isra ayat 110. Dalam kurung Makkiyah, diturunkan di Mekah. Baik, kata Imam Suyuti dalam tafsirnya Makkiyah. Anda tahu bahwa di Mekah itu memang para musyrikin sangat mengintai akan apa yang dilakukan oleh kaum muslimin. Maka ayat ini diturunkan ketika di Mekah. Adapun ketika Rasul sudah hijrah ke negara Madinah, maka ada satu lagi hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, dikutip oleh Imam Nawawi dalam kitab Al-Adhkar An-Nawawiyah, bahwa salat keras wiridan keras ba'da sholatil maktubah kana ala ahdi Rasulullah. Jadi wiridan keras sesudah salat fardu itu ada di zaman Rasul. Kok bertentangan dengan ayat wala tajhar bi sholatik? Kata Imam Suyuti, enggak. Wala tajhar itu ayatnya waktu di Mekah. Tapi ketika di Madinah, jadi Rasul menganjurkan. Malah suatu hari dalam kitab Mufazah Sarah Ratib Haddad, Sarah Ratib Haddad itu ada dua ya. Sayyidina Umar sedang wirid, Sayyidina Abu Bakar sedang wirid pelan. Ditanya sama Rasul, Abu Bakar kenapa wiridnya pelan? Ini la ad'u ila rabbil asom. Saya tidak berdoa kepada Tuhanku yang tuli. Ya khair, kata Rasulullah. Besoknya lagi Umar wiridan, tarik Umar mah. Mar kunaon tarik teh? Tunduh dewek. Lamun lawan tarik we mah Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim, ngalankeun tunduh teh mah. Jadi semuanya masuk akal. Ya, jadi dia dua lagi boleh sih sebenarnya. Tapi orang wabtagi baina dzalika sabila, ambil pertengahan saja. Tarik teuing, ulang. Ya, tarik teuing, tapi yang alergi terhadap mukabir rasul mah dipake. Eta pangandika Abu Bakar Siddiq ya, inna ini la asma'u ila rabbil asom. Macam-macam dengan hati. Ya tadi itulah pemaksaan epistemologi, cocokologi, dicocok-cocokkeun. Maka lamun urang rek ngahukuman hiji hukum, ulah kapiheulaan ku resep, ulah kapiheulaan ku geuleuh. Lamun kapiheulaan ku geuleuh, kadang satu kaidah yang tidak cocok pun dicocok-cocokkeun. Geus kapiheulaan ku resep, kadang-kadang teu cocok oge dicocok-cocokkeun. Itukah petua siapa? Imam Abdul Wahab wali besar, muridna pendiri sholawat Syekh bin Ali As-Sauni itu pengarangna. Masa teh lagi 75 tahun. Luar biasa. Di anjeunna doang can di Syekh Ali Khawas Al-Barlasi. Ya, 5 tahun di dinya. Berapa tahun bae santena. Sahayang kos eta. Ya, yuk Syekh Ali man teh sapa ikut zakar zikir man Allah ing Gusti Allah qabla fajr nam sore fajar dalam kurung molor keneh wa qabla tulu isyamsi lan dalam sadurunge metune sarang wa qabla guru biha lan dalam sadurunge metune surupe sarang kasih tanda taklek ya lihat murakil ubudiyah undur fi marakil ubudiyah ayat dinya salah satunya. Jadi baca kuliah kulhu falak binas ya menjelang maghrib itu dalam kitab Bidayatul Hidayah karya Imam Ghazali, baca itu menjelang maghrib ketika apa sih namanya sunset ya, matahari tenggelam. Mulai matahari tenggelam kalau mau maghrib bang ulah sapedahan bang ya baca eta bang kul huwallahu ahad walam yulad tahlilan lain doa ngamalkeun Imam Ghazali. Hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baca qul 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Baca kuliah jeung amanah jam setengah genep saparapat lah. Nu meujeuhna urang ngudud teh ngeuna jeung ngopi nungguan ngantri WC teh bari mandi. Urang mah ngopi pan wae kitu teh jeung mandi nya. Ke kohpol mandi pura-pura. Aya keneh wae kitu. Anu terciduk tadi saurang. Jangan yuk. Senali. Istahya mangka ngarasa izin sapa Allah Gusti Allah ayu adzibahu ing yen tanyiksa ya Allah hu ingman binari kalawan neraka. Allah pun merasa malu menyiksa orang yang suka wirid, suka zikir sebelum fajar. Disebutna naon? At-tadarru inda sahar teh itu
DP ka Allah di waktu tina sapaeuna tombo ati iku 5 perkarane ubat hati teh 5 ya ali sena ali idza shalaita kala salat sira pakmud maka lungu sira makana ka ing dalam panggonan sira tatlu ing dalam sae kapan hatta tatlu teka maring yen tamatu opo asamsu sarangenge fa inna Allah maka sebab satina Allah iku yaktubu nulis Allah liman kari wong ya jrisu kang nunggu iman makana ing panggonan iman hajatan ing haji umratan lan umrah sarua iki dimurake ubudiyah panjang lebar ya au it kirokobatin atau ngamerdekakeun abid au shadaqata alfi dinarin atawa naon ing sadaqah 1000 dinar fisabilillah ing dalam dadalan Allah. Jadi barang siapa yang beres salat kemudian wirid sampai terbitnya matahari. Eta ganjaranna sarua jeung haji tamatan hajjan taman wa umratan tamatan sampai dengan ibadah haji sempurna ibadah haji beres salat subuh teu kaluar deui sampai terbenam mata sampai suruk waktu suruk di kota ngomongna suruk urang mah isyraq rawai suruk masdarna masdar sulasi mujarrad sarapa yasruku ari isyraq mah masdarna sulasi majid jeung isra jeung if'al ya ikra mau salat suruk deui naon suruk teh isyraq teh isyraq kan urang mah ngomongna salat di kota mah ngomongna salat suruk tapi cek Imam Samsurali enggak ada isyraq itu duha nah kita murakil ubudiyah isyraq suruk justru suruk itu sudah duha jadi ketika waktu suruk itu sudah sah dipakai salat duha kata siapa Imam Samsu tapi anu suruk ngapa di mah aja tuh kudu gandeng itu sampai mah hayang kopi hideung hayang cappuccino mana ada ya nya sarua pene ulang ieu mah baru ribut mung geus aing mah ribut kitu mung geus aing moal salat we ayeuna mung sama ngedul on ya ali we sena ali man di sapa wong iku kala ngandika ieu man kula yaumin lan saban-saban dina Omsatan wa isrin ing 5 wa isrin lan 20 apaan ya marratan balenan. Barang siapa yang tiap hari baca 25 kali. Baca apa? Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat. Eta baca eta 25 kali. Kata bahu mangka nuliskeun ikman sapa Allah min auliyaihi setengah saking piro-piro kakasihna Allah lain wali kakasih we geus urang kakasihna Allah yang jadi wali kakasih Allah wali tidak berlebihan ketika seseorang ingin jadi wali kakasih Allah ya Ali Sayyidina Ali tapi lamun teu dikobong keneh mendingan kere ngapalkeun ibiti jurumiyah gitu daripada we dia mangke dikobong pan darul ilmi ke di imah karak darul amal tak kuringnya tiba heula gitu kan nah, abah Senin, Kamis puasa, tapi isuk tara ngaji dah tunduh. Carekan akhirnya, guys daripada puasa teu ngaji, mendingan ngaji teu puasa. Alus sisa puasa bari ngaji, pan molor wae. Ieu mah aneh puasa henteu, naon henteu, molor terus. Nah eta nu aneh. Bahaya eta. Nah sebab imah darul ilmi lain darul amal, kan darul amal mah di imah. Anu ngawi di luhur para, diberian ku baturan antum wali. Wali naon eta? Wali nyatu. Ya Ali yo esira Ali man sapa iku kala nganika ieu man kula yaumin asrata maratin ing 10 pira-pira balenan la ilaha illallah qabla kulli ahad la ilaha illallah ba'da kulli ahad la ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu ahad itu lam yamko mangka ora kari geus sakitu ieu mah petunjuk cek mamate la ilaha illallah salasa marratin itu masuk dari ini aduh aya main sama itu mah petunjuk keterangan lam yamko ieu teruskeun la ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu ahad lam yamko malakun fis samawati baca eta keterangan lam yamko mangka ora kari sapa malakun malaikat suwiji bisa mawati kang tetep lan pira-pira illa astaghfara angin mulih pangham mulihnya mun pahampura ieu malak lahu kadue mang mentakeun hampura nya
Ya Ali sena Ali man ti sapa wong iku kolangan nikah yaman kula yaumin nasaban-saban dina ta ieu tarusan ini ame kuring diamalkeun ya dina geus beres salat tapi Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut kuring mah meunang ijajahan teh geus beres salat. Astagfirullahaladzim. Allahumma ajirna minan Allahumma ajirna minan Allahumma anta salam Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut mesti berkahkeun abdi kana lika maut maksudna husnul wa fi ma ba'dal maut jeung hayang diberkahkeun saenggeus maut alias salamat di alam kubur sirat timbangan amal alam mahsyar surga endingna eta maksudna fi ma ba'dal Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal baca ieu 3 kali tapi geuring macana 3 beres salat fardunya lam yuhasibullah bima fa'alahu fid dunya aman berarti lam yuhasib mangka orang ngahisab ikman sapa Allah bima kalawan pagawean fa'alahu kang gawe ieu man ikman fid dunya wa man tisapung ila kabbara mi'ata marratin takbir ieu man mi'ata marratin kalau 100 balen qabla tulu'i syamsi lam sadurunge matune sarangenge wa mi'atan qablal ghurub lan 100 in dalam sausqona sadurunge ghurub sebelum terbit matahari dan sebelum terbenam matahari baca takbir 100 kali Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kataba Allah maka nuliskeun sapa Allahu kademan sawaba mi'ati abidin ing ganjaran 100 wong kang ibadah wa mi'ati mujahidin lan 100 wong kang jihad fi sabilillah wa man tasabbu iku salat iman ala iku salat maca shalawat iman alaya ing atase ingsun kula yaumin nasabanina aw lailatin mi'ata marrah lawan 100 balen wajabat mangka ngahakaki lain wajib ngahakaki berhak lahu kademan opo syafaat ingsun pitulung ingsun wa kasratul istighfar utawi akehe istighfar iku hisnun dari bentengan lita ibin ka wong kang tobat kabeh minan nari saking neraka ya ada surat Nuh kalau enggak salah istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara itu kan ada memang salah satu guru kita yang melarang membaca Al-Qur'an dinazamkan karena memang Al-Qur'an itu bukan siiran katanya. Allahu alam karena memang tujuannya dulu untuk mendekatkan sosialisasi dengan orang-orang Hindu dan Yahudi yang mereka memang senang lagu-laguan. Gitu akhirnya bacanya qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad. Nah, ayo mulah kita gitu teh. Enggak boleh ya. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrar. Itu dalam tafsir Ruhul Bayan Imam Hasan Basri pernah sering kedatangan tamu kemudian ada santrinya atau asisten yang suka jaga tamu. Ada tamu datang kesulitan dalam rezeki, yaudah baca aja istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Besoknya datang lagi wanita hamil supaya dimudahkan ketika melahirkannya, kasih itu lagi istaghfiru rabbakum. Datang lagi macam-macam misalnya ditolak cinta bere eta. Sampai datang tamu sampai beberapa kali dibere eta wae. Kebetulan yang jaga tamunya si eta keneh wae. Akhirnya kepo ke mamanya, mak punten kepoin dikit mak, kok tiap tamu datang dikasihnya istaghfiru rabbakum terus. Ente ingat gak? Ketika Nabi Sulaiman alaihissalam meminta kerajaan yang begitu dahsyat, maka dia diawali dengan istighfar. Karena istighfar ini kalau ibarat rem, nganetralkeun heula, mesti mana-mana pan panas. Aya motor gigian mah cekrek netralkeun heula. Karake bisa tiis. Ulah mesti mana-mana loba dosa. Maka Nabi Sulaiman pun Rabbi ghfirli, ya Rabb ampuni dosaku ya. Mohon maaf jika keinginanku terlalu banyak. Harak wahabli mulkan la yabghi li ahadin. Berikan aku kerajaan yang belum pernah dimiliki oleh siapapun. Itu langsung Allahumma rzuqni mio ulah mangka. Astagfirullahaladzim mio. Harak ba kula langsung mental istighfar. Ibarat dokter kumasih
Itu langsung nyuntik pak usap-usap kalau bohong. Karena just sakit nggak? Usap kali itu seorang santai we. Nah, itu cara orang mereka jeung mabatang kieu heula. Karena kecil kabur langsung seceuit ka kasiran heula lah. Aya panu ngaku preman di udah anjing mewek. Aya, kumun ningali jarum pintu mesin nanti suntik. Aya, saat ngirim video orang kamar. Polisi pangkatna hampir kapten, ek disuntik kat mewek di sekelan kutiluan. Aya aneh paneta. Aya kapangijeng meong mah teh sieun. Nah, aya pan jelema teu kana orai teh sieun kana naon teh sieun, tapi kana bangkong sieunun manehna. Aya jelema na. Kena orai kena nama teh sieun ini kena manuk. Gagak manuk naon tapi kena nya kena naon bangkong kabur mana. Ai orai sanca orai samak sugan. Teh sieun ini. Pasun tawiki ku pasal suwiji bisidki kang tetep ieu pasal ing dalam martelakeun bener. Wasodaqoh an martelakeun sodaqoh sidki wasodaqoh. Tak ngahiji kan ayatna oge fa amaman a'to wa saddaqa. A'to sedekah. Wa saddaqa bil husna. Qala ngandika ya Nabi alaihi salatu wasallam ya Ali sayyidina Ali itu usduq kudu goe bener sira wa in darraka sanajan ngamadaratkeun ieu sidkun ing sira. Berkata benarlah walaupun bahaya bagimu fil ajil ing dalam zaman kang age. Walaupun memang hari ini akan berbahaya untukmu. Fa innahu maka satuna yisidkun iku yanfa'uka manfaat yisidkun ing sira fil ajil ing dalam zaman kang mengko alias di kemudian hari. Wala takdzib lan ojo goro sira wa in nafa'aka sanajan manfaat ya kidbun ing sira fil ajil dalam zaman kang age. Fa innahu mangka sebab satune kidbun iku yadurruka madarat ya kidbun ing sira fil ajili ilam zaman kang mengko di zaman yang akan datang. Oh, kudu bener hirup mah. Nya, mentak aya hadisna tah. Tulis sisina ta alaika bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wal birra yahdi ilal jannah. Adalah kalian semua selalu melakukan dalam kebenaran karena kebenaran membawa kalian mengarahkan kepada kebaikan dan kebaikan membawa kalian ke surga. Bawalah aku ke surga dengan kebaikanku. Gitu, bawalah aku ke surga dengan perkataan benarku. Entahku benar mah eta. Kisah natena kamari kisah sahabat anu karak asup Islam. Tapi mantan preman, tukang mabok, tukang robok, tukang tarok. Di diskotik mana nu can katempelan pemain. Semua sudah dikeliling diskotik. Tukang zina, tukang mabok, tukang ngabunuh. Ya. Saat itu datang ke Rasulullah, saya mau Islam. Ya sudah Islam. Apa syarat Islam? Ya sudah syahadat. Kemudian ya nggak boleh mabok, nggak boleh zina, nggak boleh ngebunuh. Ya udahlah Rasul, nggak jadi gua masuk Islamnya ogah. Rasul kan bukan orang bodoh, semua nabi itu patonah pinter. Kata Rasul, ya wis, kamu syahadat aja dulu. Ayat rupa-rupa. Ayat dia masuk Islam ya Rasulullah. Saya masuk Islam tadi itu. Bere 50.000 cek orang. Kurang masuk Islam teh koret bere deui. Jadi menambahkan ini tujuannya untuk kebaikan boleh. Nah Rasul pun menambahkan uang lagi, akhirnya orang tersebut memeluk agama Islam karena duitnya ditambahan dulu. Nah, dari hadis itu berarti boleh. Iki sarua ya Badawi datang ya. Yaudah, enggak apa-apa kata Rasul. Kamu syahadat aja dulu. Tapi boleh mabok, boleh. Tapi syaratnya satu apa? Syaratnya kamu harus jujur, enggak boleh bohong. Oke, siap. Kalau begitu mabok boleh, asal jinah jangan dilarang. Gua enggak mau kalau dilarang mah. Pagawean aing, bukan aing hudangnya 7 kali. Itu bisa ditahan kata dia di bahasa kitanya nih. Didramatisir dikit masih. Akhirnya ya sudah syahadat, paginya malamnya ngedugem lagi di M1 yang ada Cibinong tuh. Nah, itu M1. Nah, dugem. Aduh, joget tangan di atas gitu. Kabel, awas gitu di mana. Nah, ada perempuan pakai baju ya seksi lah, pakai baju toples, telanjang kotak. Akhirnya dia mau dizina karena mau dizina. Ketika akan dizina,
akan dizina, belum dizina, akan dizina, dia ingat. Aduh, kalau gue zina, nanti gue besok ketemu Rasul. Nanti Rasul nanya, lu zina enggak? Enggak. Gue bohong berarti. Kata Rasul kan gue nggak boleh bohong, harus jujur. Iya ya, terjadi. Masalah Rasul boloan, arek mabok ya, cekek botol ya. Topi miring ya. Kopi aing miring dah tunduh ya. Di topi miring ya. Aik diinum baok terjadi dewa, ingat gua. Iya memang Rasul enggak lihat, tapi gua besok ditanya, lu mabok enggak? Kalau gua jawab enggak, berarti gua bohong. Lu mabok ya? Enggak, tapi bohong. Sabang sini bang, gak boleh bohong bang. Alaika bisidqi, fa inna sidqa yahdi ilal birri wal birra yahdi ilal jannah. Maka dengan lama kelamaan waktu pun berjalan, orang tersebut akhirnya meninggalkan semua kebiasaan buruknya. Mabuk ditinggalkan, zina, mabuk, judi dan lain-lain. Ya, hanya Rasul mengatakan, benar pantang. Wan Syekh Abdul Qadir Jilani Qudisasiru ketika hendak berangkat pergi mondok, dikasih duit 40 dinar, ditaruh di bawah ketiaknya, ya kan? Ditanya, satu riwayat katanya itu si garongnya itu namanya Fudel bin Iyad. Garong, Fudel, garong. Tapi saya belum mendapatkan riwayat yang sahih terkait nama garongnya Fudel bin. Akhirnya kan dia benar. Ketika ditanya sama garong, mau naon sih ya? Saya mau duit 40 dinar. Kalau diwasiatkan sama ibunya, nggak boleh bohong, harus kurang mau uniko wae, saniku kolot, kemana teh? Ke undangan, padahal kemana COD? Misalnya, temenang uniko nya. Pokoknya mah jujur ya, bisa orang, bisa. Yang luar biasa kan kisah Rasul mah bab benar. Saya paham aman atau wasodako, aman atau watako wasodako bil. Allah jaliu man kasrat dunubuh zahaba baha. Manuti sobo iku kasrat akeh opo dunubuhu piro-piro dosa nikman. Zahaba mangka ilang opo bahauhu wibawa nikman. Ya Ali sena Ali alaika ana tabisira bisidqil hadis ing benere caritaan wahidil hadis lan nyarita lan ngaraksane caritaan hibdul lisan wahibdil amanah lan ngaraksa amanah wasaho nafsi lan hibdil amanah bisa istitron karena kisah megatkeun silaturahmi dina kitab Irsyadul Ibad. Aya amanat nyimpenan duit teh nu bapak nu arek ka Mekah teh nih. Nu akhirna dihaukan di sumur jam-jam akhirna aya di Bongawa di sumur Baharut teh. Eta hibdul amanah. Wasaho nafsi ya teh angan dina babna entah ya untuk kita mah direkomendasi buat kisah-kisah Irsyadul Ibad aja dulu. Cari sama sarahnya mana hijul imdad 2 jilid. Kitabnya memang sudah tidak dikeluar lagi tapi dicetak ulang. Ayat mana hijul dan syarah Irsyadul Ibad. Ngarang lagi tahun 1938 keur perang ieu aya nama Qadimah keur perang jeung Belanda jeung Jepang. Ieu bari mau sampu. Ieu sampu ieu kitab. Lapar nu mangala orang kitab ieu di bawah kitabnya. Aya Belanda aya Jepang mutu itu ngarang kitab mana hijul imdad. Ya, saya jempes luar biasa. Urang mah ngeunah tinggal maca nawe leuwih nage wegah. Cuma mau kieu. Naon kok ani teu make pulpen pilot tadi make mangsi kene. Kebayang perjuangan para ulama ngumpulkeun kitu. Kana mah ngeunah tinggal nyetak, meuli tinggal maca gitu. Parum lampu baheula we perek make obor. Akhirnya sarua parum lampu ulah alhamdulillah. Aya handphone Android ini senteran iki. Alasan. Ya dongeng gede liang tayang gede corongan eta. Dongeng liang tai kapoe kan. Caangan embung teuing da busian. Eta di caangan dongeng oge. Mentak jelema lamun ayeuna tara ngaji
pek ngaji sekali ngaji kasinggung berarti jelema embung kacaangan tah hirupna jelema embung kacaangan hiji saha jelema nu keur ngadorat modal di tukangan imah popoekan ditang kacau lamun dicaangan ngadat teu ngadat center goblok sia ai keur modal tak jelema lamun keur ngaji kasinggung jelema keur modal goblok sia ai keur modal ngadorat goit qalil teh ning goit qalil kapacirit nah ngaranna kapacirit ya aliyu alaika bisidqi wa sahai nafsilan barahane awak wa ifatil batni lan ngaraksane batin saking barang haram ngaraksa batin saking barang ieu berkaitan jeung wasiat nu pertama nyata man akalal haram man akalal halal ya aliyu sena ali bisa iku den cacat ka ala anane sopo as-sadiqu rencang utawi kang den cacat alladzi yaksuru kang PPK pisodikihi ing dalam ngarencangi sodik wa yubsi lan nyebarkeun mempopulerkan nyebarkeun ieu sodik sirrahu ing rahasiane ya sejelek-jeleknya sahabat itu yang dalam bertemannya ini tidak full, tidak setengah, tidak totalitas. Kemudian selalu menyebarkan kejelekan kita. Berarti karena kita musuh dalam selingkuh. Maka dalam istilah Arab dijumpai ada kaidah ini nih. Di kalam Arab ada kaidah sodiquka man sodaqok la man sodaqok. Temanmu yang sejati sodiquka man sodaqok sulasi mujarad sodaqok la bukan man sodaqok bab taf'il teman sejatimu adalah mereka yang selalu berkata benar kepadamu la man sodaqok bukan orang yang selalu membenarkan dirimu kurang salah bener we muhun ngiringan kumaha. Jadi teman sejati itu orang yang selalu berkata benar. Salah. Memang benar gitu salah. Ulah tadi itu berarti teman sejati. Imam muhun, kumaha we ngiringan. Penting saya mah kopdul we. Ulah gitu. Memang al-ihsan Abdul ihsan al-insan Abdul ihsan. Seorang manusia ini akan menjadi hambanya kebaikan. Tak lamun jelema geus diberi kebaikan teh sok nurut. Karena memang yaqta'ul lisan, al-ihsan yaqta'ul lisan, al-ihsan Abdul, al-ihsan Abdul ihsan. Ya, cuman sejati itu orang yang selalu berkata benar kepadamu. La man sadaqah, bukan yang selalu membenarkan dirimu. Salah ge dibenarkeun orang. Nu benerna eta. Mentak dina kitab Nihayatul Zain kalian setiap beres salat duha, salat isti'adzah. Salat isti'adzah. Salat sunatul isti'adzah rakaataini. Rakaat awal pada Fatihah baca qul a'udzu birabbil falaq, rakaat kedua beres Fatihah qul a'udzu birabbin nas. Ada doa tadi, Allahumma inni a'udzubika min yaumi su wa layati su wa jari su wa sahibi su. Allahumma inninya mitu aynahu taroyani wa qalbuhu yar'ani. Matanya melihat kami tapi hatinya berpaling dariku, alias musuh dalam selimut. Wa qalbuhu yar'in ra'a hasanatan. Irsad ara. Lamun ningali kana kalusan ditutupan, wa in raha sayiatan adzaha. Lamun ningali kagorengan saya dipopulerkeun dipiralkeun. Ieu nyeri. Allahumma inna yaumi a'udzu bika min yaumi su wa lailati su wa jari su wa sahibi su. Allahumma shalli ala sayyidina taj'alna biha min ahli ilmin zahira wa batinan wa tasunna bi ibadika sholihin fi dunyana wa ukhra. Terus baca selawat eta. Selawat yang diciptakan oleh Syekh Khalil Bangkalan Madura. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahli ilmi zahiran wa batinan wa tahsuruna bi ibadika sholihin fi dunyana wa ukhra. Fi ala alihi washabihi. Syekh Khalil Bangkalan Madura bogaeun kohkol di Madura. Lamun di kohkol di Madura ka Pasuruan ka Jawa Timur kadeung panganipan di Madura ka Pasuruan teh jauh sarua jeung di Pasuruan ka Madura. Ieu karomahna beliau ya tung gimana kohkol di dia kakawongna teh kadenge ini sebab sok alamat wae da ngajina datang berarti teh kadenge can aya karomahan sih ieu mah nya
Mungkin orang bawa lah kentungan anaknya. Tapi mau anak kalau kena kentungan kena sia-sia. Aduh, kacau ini. Macam-macam bae. Ya Aliyo, Esena Ali. Tulis kayak dia tulis cirian. Salat istiadah. Nu bener mah sodik, tinggalin aja naim di 3 aya deui kamari. Sodik teh naon? Aya sodik aya habib. Su'il tu fihi min sodikin sodik. Salat istiadah tingali di hayatul zain bab salat sunat. Bukaannya sorangan. Santi mah kadar ieu. Ulah yang ngarima ngeunah we bere pancingan. Kayak bukaan. Nihayatul zain. Can gaduh ngeser. Ya Ali Esena Ali. Albu sodikin utawi 1000 kanca iku qalilun kang kidik wa aduun wahidun utawi musuh wahidun kang suci iku kasirun kang akeh. Ali 1000 teman itu masih sedikit, tapi kalau kita punya musuh satu saja itu banyak. Maksudnya apa? Intinya berarti harus banyakin teman dan jangan pernah punya musuh. Tapi batur ngamusuhan bae ka urang tenanan asa urang ulah ngamusuhan manehna. Ari batur resep pegeuleuheun ka urang mah biasana eta. Iya resiko. Aya itu intina kudu loba baturan. Aya di memang hadis dhaif tapi bisa diamalkan. Aksiru minat ta'aruf fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah. Perbanyaklah dengan perkenalan. Sebab setiap mukmin itu punya syafaat nanti di yaumul qiyamah. Kenalan, siapa rumahnya, siapa namanya John, belum cewek, kalau hari ngalamar, malu pas santi mah taruh bobogohan, mungkin ngalamar ngomongnya kayak kaliru deh. Itu tenanan kurang tanya, siapa namanya Kang? Begeng, aran asli, keren aran asli lagi Pak. Ya Ali Esena Ali sodako alamatun. Ikut tetap kada sedekah alamatun udah piro-piro tetengger. Ayat ala suwiji yang tanda diakeun ieu uang malahu ing artane uang duna malika orang atas siro sedekah make atas sorangan. Ulah mau ka batur teu naon memang ngajakan ka batur ke batur sedekahna. Memang urang menang ganjaran nuduhkeun kana kaalusan. Ngan alus nama ayat ala harta urang, belah harta batur. Wa nafsahu lan ing awake wong duna nafsika orane awak sira wa irdahu lan ing bandane wong duna irdika orane bande sira. Tuh nya tadi teh apa kadang-kadang urang mah nya anu batur mah teu kala ngandika pasun tawi ku pasal suwiji fi taubati kang tep pasa ing dametekeun taubat bab tobat. Kala ngandika ya Nabi alaihi salatu wassalam ya Aliyu Esena Ali la taubata orang taubat iku sampurna sah tobat nama Ita ibi kade wong kang tobat hatta yagsela sehingga yen ta'adus ieu taib ngabersihan ieu taib batnahu ing weteng taib minal harami saking barang haram biti bikasbihi kalawan bagus kasabe taib. Kalau orang tobat kepada Allah cuman usahanya tetap masih dari haram yaitu seperjumah saja. Jadi taubat mah kudu membersihkeun awak urang tina makanan-makanan anu haram. Ieu sama kaitanna jeung wasiat nu pertama teh. Man akalal haram, tapi dina kitab Syiar A'lam An-Nubala tulis nya pangandika Imam Junaidi Al-Baghdadi, jika kalian ingin mencari makanan yang halal di akhir zaman, maka kalian akan lapar selamanya. Ku saking langka onone. Kalau kalian mau cari alim ulama yang akan beramal dengan ilmunya, maka sampai kiamat kau akan bodoh. Paham tuh maksudnya? Maksudnya berarti ku hese-hese aku langka-langka. Jadi enaman lah. Gitu. Yang penting katingali dohirna saya termasuk abi saha oge, urang mah husnudzon we. Mudah-mudahan urang bisa diarahkan karena ibadah ka Allah Subhanahu. Ningali pangandika Imam Junaidi kerja geus serem urang. Ismal hayang ngaji ka sasaha ge. Jarang atuh nu sampurna nu ittabi'u ma la yas'alukum ajra wa hum muhtadun teh. Ya, tapi urang hayang kaasupkeun ka dinya. Allahumma ja'alna minhum amin. Ya Allah ya rabbal alamin tuh. Bersihkeun heula beuteungna bersihkeun ya Ali Sayyidina Ali idza lam yakun tatkala orana naon
Sopo al alimu itu make lam. La ala shawab al alimu dirim al amu. Al alimu dicek dina cetakan lain al alimu wong kang berilmu ikut takian takwa. Zallat non dolat ieu mangka ngalangkangan maka dadi ieu. Jadi fata morgana bayangan saja maka dari ieu apa ma'idatuhu pituture alim ala qulubi nasi ngase pira ati manusia kama yadilu kaya oleh ngiyuh-ngiyuh apa al-qatru hujan ala bidin na'am ing atas endog soang wasofa lan batu kang leueur. Batu kang leueur sofa aya gunung sofa. Sugan anu gunung sofa teh luhur gitu. Pada bukit paling oge nya ti dieu ka rumah tah jangkungna paling 4-5 meter gunung bukit sofa. Ditutupan dihalangi. Ya. Jadi barang siapa kita nih orang yang berilmu tapi enggak bertakwa kepada Allah dalam artian ibadahna sadaekna karena kamari teh mungkin faktor barang haram. Waman akalal haram qolat ibadatu. Sajelma nu loba ngadahar barang haram berat dipakai ibadah. Ya, saeutik ibadah. Orang introspeksi diri kadinya. Kayak orang jadi jelema berilmu ya termasuk abdi. Takwa ka Allah, dituturan ka batur. Jadi kehalangkan fata morgana, kurang tumancem. Kama yadilul qatru bagaikan tetesan air hujan di atas batu licin ngerosot deui. Atau apa hujan dina endog soang atau endog onta. Nyeropot deui leuh pas endog. Kan bentuk endog kumaha sih? Lagi cai kana endogeun kitu teh. Ragag teu. Kotor ala bidil nah. Ya, kotor. Jadi kotor kata teh na kata dina kotun. Kata tulisanna secara kata. Kotor. Kata tulisannya begini kotor. Kotor. Qatar. Banyak air hujan di sana, Qatar. Negara paling kaya ada minyak di sana. Qatar. Ya Ali ya Sayyidina Ali idza mada tatkala ngaliwat alal mukmin ing atase wong kang beriman apa arbauna 40 apane sobahan benjing wala menyujalis hale ora lungguh ya mukmin al ulama ing pira-pira wong kang berilmu kosa mangka teas apa qalbuhu atine mukmin wajah suro lan berani ieu mukmin Allah kabar ing atase pira-pira saged li annal ilma iku hayatul qalbi uripe ati. Sayyidina Ali, jika orang mukmin sudah kelewat 40 hari enggak pernah ngaji, enggak pernah dengerin kata ulama, maka akan keras hatinya. Entak orang ulah sampai ngalewat 40 poe. Mentak barang saha jelema anu 40 poe teu kasimaran sinaran ilmu agama, teu kasiran ilmu agama, teuas hate. Qasa qalbu wajah suruh ala kabair nanti berani melaksanakan dosa-dosa besar. Tetap orang wayahna ya masantren ge sarua maksimal balik panglila-lilana 37 poe. 37 poe balik deui. Mun urang datang ka Kobong 38 poena. Teu ngajina ge 2 poe pan urang. Alasan pan aya na peraturanna oge. Eta mah jeung nu di luar pulau kehead. Anu Jabotabek mah begitu datang geus langsung ngaji. Ya, bacaan itu mah aya Jabodetabek mah datang isuk geus beurang ngaji. Dirinya ge meunang dina tanbehna ge diperbolehkan 2 hari lamanya itu tidak mengaji lamun karak datang. Begitu 2 poe balik deui manehna. Keesokan datang deui teu ngaji deui 2 poe. Begitu ka 3 poe balik deui manehna. Kitu jeung kitu macem-macem. Kan pas gitu nalika moe sontogna tumbukan make cabe kelebah cetokna cabean kurang. Gitu. Kayak disangkana loba sireuman di jero padahal dikanjutna di cabean. Tuman eta gitu. Ya Ali Sayyidina Ali innallaha la yastahli min Sayyidina Ali innallaha sabina Allah iku la yastahi orang ngarasa isini Allah min azabi gonin saking nyiksane wong kang sugih sarikin kang nyolong ieu goni wa alimin lan wong kang berilmu fasikin kang fasik ieu. Tapi di satu sisi tadi teh al alim Habibullah walau kana fasikon. Ya. Jadi itu apa kalau dihinji wae hadisna ke aturkeun deui saja. Itu. Wal abid adullah walau kana
Al jahil adullah walau kana abidan. Natan kieu kawage aya. Ari jelema nu berilmu teh kakasihna Allah, sok sanajan fasik. Jelema bodoh mah tetep we musuhna Allah walaupun betul ibadah. Itu penting-pentingna tadi teh akan ingat lompatkeun deui kana ajuban. Fa'alimun bi ilmihi layak malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Jelema nu berilmu teu ngamal ka ilmuna ke disiksa ku Allah di poe kiamat sebelum penyembah berhala urang heula. Eta ancaman jeung nu teu ngamalkeun ilmu. Lompatkeun deui ka nu ngeunah, lompatkeun deui ka nu teu ngeunah kitu we supaya ACDC ulah cakueum terus urang. Jadi kudu aya perseimbangan. Hiji deui kagok. Hiji lembar deui. Asun tawikeun ku bahasa suwiji. Pihib lisan kang tep bahasa ing dalam matelakeun ngaraksa lisan. Qala alaihi salatu wasallam ngandika ieu Nabi alaihi salatu wasallam la tu'ayyir ing lafaz la tu'ayyir. La tu'ayyir. Ojo ngerang-ngerang sira, ojo ngawiwirang sira ahadan ing wong suwiji. Bima kalawan perkara pihi kang tep yuma ing dalam ahad. Pama mangka pama min lahmin. Mangka ararana utawi daging ila pihi ang ikut tep ing dalam lahmin opo admun tulang. Wala kafaratan ora kifarat iku maujud lil ghibah kaduwe ngupat hatta yastahil sehingga yentah muri halal ieu wong hu ing ahad aw yastaghfir hatta yentah muri panghampura ieu wong lahu kaduwe ahad ya ali sana ali ma khalaq orang adama sapa Allah fi insan abdola ala sawab abdola ingkang leuwih abdol leuwih utama minal lisan tinimbang saking lisan yadhulu halai manjing ieu lisan al jannata ing surga wa yadhulan manjing ieu lisan anal neraka pasjun mangka ngaboyong sira boyong bui penjara tahu ing lisan fa innahu maka sebab satune lisan iku kalbun akur iku kalbun anjing akurun kang galak yang lisan ini berbahaya bisa membawa kita ke surga membawa kita ke neraka maka penjaralah mangka rantailah keras-keras lidahmu itu. Salamatul insan bi hifdzil lisan. Salamatul insan bi hifdzil lisan. Terus luar biasa. Hiji deui ya aliyo la tal'an ojo ngalaknat sira musliman ing wong muslim suwiji wala dabatan lan orang ana kendaraan suwiji itu patarji'a mangka sebab yen ta balik Au laknatul laknat alaika ing atas sira. Ka ucing ge ulah, ucing goblok tolong. Maling hulu pada aing. Maksud karesekan beungeutna. Kadang-kadang di bajuan awakna. Ulah. Aya teh apa? Nya aya awewe nu asup ka neraka kusebab ucing nyolong laukna, kemudian dikaresekan diasupkeun kana lamari. Walahiya at amal. Teu dibere dahar ka ucing. Tak daholatil mar'atu fi hirratin ay bisa babi hirrah fi hirrah lain ing dalam ucing apa ucing neraka mah gede lain bedane tetep we pakna di mana kalawan sabab ucing faslun til haya wallahu a'lam.